10 jeng 15 jumlah jadi salah we teboga suluh teboga beak pamajikan ngajak kalempe nakia kodonya kekeki mana isi siniran mah murah kanti kabe lepek mana pikiranannya lain kan itu mang ojo jeng mang ucu rek meli arloji eje nunge jon tadi baju susuna tina seni di sini rame atuh di tina seninya aya deui le aya cing salawe jadi salikur meuli belut di talian salah asup ka nu ujug cabut aya naonna dicabut aya tai